H+2 Lebaran, Dinarus balik Lebaran Kayaan Patalimarga di jalur alternatif Bandung Garut di Lelewek Kamojang Ibun Kabupaten Bandung. Mimiti digegekan ku kendaraan boh motor boh mobil. Eta jalur alternatif teh gegek balukarea warga nunjing lar macet di jalur Nagreg. Reana warga nenjinglar macet di jalur utama mudik Nagreg ngebelukarkan patalimarga di sejumlah jalur alternatif jadi gegek. Salah sejina di jalur alternatif mudik Bandung-Garut pernah nadi lelewak Kamojang Ibun Kabupaten Bandung. Kendaraan boh motor boh mobil mimiti ngegegekan eta jalur alternatif saprak poean kadua satu tas lebaran. Lian ti digegekan ku warga nu sujang ngalakonan deui kagiatanana satu tas mudik, eta patalimarga di jalur alternatif teh, rea digegekan ku kendaraan warga nu sejapakan si kasa jumlah ngowongkon. Petugas gabungan ti Polres Bandung diwogan ku TNI, Dishub, Katut Satpol PP, siaga di sapanjang jalan pikeun mere rasa aman turta tumanina ka warga nu ngalalar. Arus lalu lintas dari Majalaya Kamojang Garut saat ini memang arus lalu lintas ramai lancar. Namun demikian kita juga selalu berkolaborasi dengan rekan TNI, kemudian juga Dishub, kemudian Satpol PP, kemudian kesehatan standby 24 jam di Pospam Cukamonteng. Warga sejang lalar kereta jalur alternatif Bandung Garut ngeliwatan alawak Ibun di Perdi Leuwih Iatna turta kayaan kendaraanana anu dipakena kudu nya hade. Pangna kitu akses jalan di alawak Ibun rea dipapayasan ku tanjakan anu netek turta pungkal pengkol. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.